Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para bapak rahimakumullah, alhamdulillah, syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala dina dangat ayeuna urang tiasa hadir deui dina kajian rutin tiap subuh Sabtu. Mudah-mudahan kasumpingan urang ka ieu majlis aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Urang neraskeun deui hanca al-madanatu saniyata asyrata. Bagian materi nuka 15 yang kesekian lahnya. Fi sholatil aidain, salat dua hari raya. Sakedap deui ayeuna tos lebet kana sasih Rajab teras Sya'ban. Alhamdulillah taya nu ngawal rewah cenanya. Tapi anu mah ku Sya'ban. Rajab tos tereh bade na terajaban deui nya ya. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal. Salat dua hari raya. Dua hari raya teh aya dua berarti. Hiji Idul Fitri, dua Idul Adha. Walaupun orang insyaallah tos paraham sadayana perkawis dua salat eta naon kaifiahna, hukumna ya tos biasa. Ayeuna coba mengulang bermudzakarah barangkali aya nu teu acan uninga atanapi hilaf. Salatul Aidain ari salat dua hari raya teh nyaeta al-fitri wal adha. Idul Fitri sareng Idul Adha. Naon hukumna? Sunnatum muakkadah. Sunnatum muakkadun kal wajib nyaeta sunnah muakkad kal wajib seperti salat, seperti wajib. Jadi sunat ge aya prioritasna, ada sunnah yang mendekati wajib. Sunnah muakkad. Sunnah yang ditekankan. Jadi kalau bisa mah semaksimal mungkin usahakan yang sunnah muakkad itu dilaksanakan sebagaimana kita melaksanakan wajib. Karena di situ aya pahala yang luar biasa. Waalaikumsalam. Mangga. Di payung itu depan. Mangga. Jadi hukumna Idul Fitri, Idul Adha nyaeta sunnah muakkad. Amarallahu ta'ala biha fi qaulihi. Allah Subhanahu wa ta'ala marentahkeun dina dawuhannana a'udzubillahi minasyaitonir rajim inna a'tayna kal kautsar. Sesungguhnya kaulah tos maparin nikmat ka anjeun, nikmat yang banyak. Fasholli li rabbika wanhar. Fasholli maka salatlah li rabbika untuk Tuhanmu. Jadi salat teh urang teh niatna teh karena Allah, wanhar dan berkurbanlah. Wa ana tabiha falahal mu'minin min qaulihi. Telah disambung deui keterangan dina dawuhan Allah Subhanahu wa taala, qad aflaha man zakkaha. Sungguh berbahagialah orang-orang yang suka mensucikan diri. Wa dzakarasma rabbih, yang selalu ingat kepada Tuhannya. Fasalla wa dzakarasma rabbih fasalla, maka salatlah.
janten salat teh di dieu teh mangrupikeun cara yang terbaik ketika orang mensyukuri nikmat. Fa'alaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa fadha 'alaiha wa amara biha. Rasul juga melakukan hal yang sama, nyata salat aidain. Wa akhrajalaha hatan nasa'i wasubyan, bahkan memerintahkan perempuan-perempuan dan anak-anak. Jadi untuk dua salat itu mah dikerahkeun. Ya, urang selaku kepala rumah tangga ketika waktosna salat 2 hari raya keprakeun sadayana berangkat. Karena pada masa Rasul juga itu sadayana dikerahkeun baik perempuan maupun anak-anak. Jadi benten sareng Jumat, Jumat makan pamagat tungkul ya. Nah, idain mah kabeh dikerahkeun. Jang naon wahia syairatu min sya'aril Islam, min sya'airil Islam. Nyata kanggo syiar Islam. Jadi kelihatan Pak. Semarakna atanapi syiarna Islam teh ketika orang-orang berkumpul untuk melaksanakan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau ingin melihat kualitas imannya kaum muslim itu dilihat dari banyaknya sholat subuh. Ya. Sholat lohor mah banyak ya wajar. Tengah poe caraang loba batur. Asar oge, maghrib masih kene caraang. Ta isya di kasubuh mah ta ieu nu rada berat ya. Isya tos waktosna istirahat, waktos menjelang malam, subuh keur istirahat. Ari isya mah harek istirahat keur horeamna teh. Ditambah di hujan gede tos we eta mah. Aya apa alasan urang teu ka masjid hujan ya kan. Urang mah tara ka masjidna ge teh. Subuh nuju titibrakna subuh. Makanya ada kaidah mengatakan ibadah itu pahalana itu kumaha? Kacapekna. Pasti kok paling capek itu subuh ya. Nuju titibrakna dalam keadaan gelap gulita, tunduh, sumping ke masjid dengan penuh perjuangan itu luar biasa. Sehingga 2 rakaat sebelum subuh aja udah menang dunia lebih baik dunia dan isinya kalau di sholat subuh nah gitu. Khairum minad dunya wa ma fiha, bukan lagi sama dunia dan seisi tapi lebih baik. Ya, lebih baik dari dunia dan seisinya. Berarti dunia dan seisinya akan di naon jero teh aya sawah, aya kebon, aya mobil, aya motor, aya jabatan. Ta ieu mah khairum minad dunya, lebih baik dari itu semua gitu. Mudah-mudahan nu hadir di dia dikersakeun ku Allah ngengkeun rezeki anu seueur, dipermudah sanes kanten urusan, disukseskeun sanes kanten usahana. Amin. Wa madharu mimma zahirihi allati yatajalla fihal iman wa taqwa, dan untuk mengungkapkan iman dan takwa itu. Jadi kan resepnya pami ningali pamitos nu ka Mekah nuju tawaf atanapi naon teh wukuf ya. Itu melihat lautan manusia. Itulah syiar Islam, Pak. Ya. Gambaran manusia sama rata, pakai baju yang sama, duduk sama, datang ada di tempat yang sama. Teu dibentenkeunnya ieu mah anu ningrat calikna dipayun teh. Semua ketika wukuf tawaf mah muter we di dinya gitu. Sami. Kaduana wa waktuha iraha ngalaksanakeun salat 2 hari raya teh manirtifa'i samsi fiha rumhi ila zawal. Mulai nanate nalika matahari naik saukuran kuma saukuran satombak ila zawal sampai ke tergelincir matahari. Jadi setarna boleh ngalaksanakeun salat Idul Adha, salat Idul Fitri teh tinggal heula posisi matahari udah ada 1 tombak belum. Itu udah mulai boleh dilaksanakan. Jangan sampai masih keneh poek kawas kieu terus dilaksanakan salat Idul Fitri atau Idul Adha. Jadi di sini
para pengurus DKM ya, di samping pandai mengelola manajemen masjid juga kaifiah fikih tentang peribadatan teh harus dikuasai. Di samping kiainya yang harus paham. Jadi kapan mulainya nih, kapan mengatur shop, kapan membereskan jemaahnya. Jadi ketika mulai datang irtifa ya. Irtifa isamsi ketika matahari tos setar mulai. Mulai tiasa dilaksanakan salat nu dua eta teh. Wa afdalu ang tusallal adha fi awwali waqti. Yang paling afdol kanggo ngalaksanakeun salat Idul Adha ya fi awwali waqti nyaeta ketika pas pisan atanapi segera mungkin ketika matahari udah mulai caang seutombah. Jadi Idul Adha mah perlu disegerakeun. Ya, kalau bisa mah ketika salat Idul Fitri teh jangan banyak seremonialnya gitu. Kalau di salat Idul Adha ketika udah masuk waktunya langsung aja sholat. Hari Jumat mah khutbah heula nya. Terus baru sholat. Kalau Idul Fitri sholat heula baru khutbah ya. Jadi ketika mulai irtifa matahari naik setombak ya biasa diukur, biasa diperkirakan. Nah, itu ketika Idul Kurban mah, Idul Adha mah cepat sholat. Itu yang afdolnya, yang paling apa tuh bagusnya. Berarti jemaah juga harus diberikan pemahaman ini teh. Bahwa datang ke masjid teh entong paengke-engke ketika Idul Adha mah harus diumumkan tadi masjid teh. Para jemaah pelaksanaan sholat Idul Adha akan dimulai pada jam 6.30. Jam 5 sapara jam genap teh tos pinuh gitunya, genap saparapat. Jadi pas jam 6.30 teh standby udah on gitu. Ya, kayak lah bang bahasnya. Lihat tamak kanan nasu man dzabhi adhihim. Kenapa sholat Idul Adha didahulukan? Supaya segera dilaksanakan dan ada waktu lama untuk berkurbannya, menyembelihnya. Ya, karena orang itu udah fokusnya itu udah dikurbannya nih. Ya. Jadi Islam mengatur sedemikian rupa Idul Adha mah dimajukan si waktu nate. Margi orang butuh waktu lama kanggo menyembelihnya itu. Jadi kesempatan untuk menyembelih kurban teh lebih apa tuh lama. Jangan sampai sholatnya 1 jam gitunya 2 jam. Kalau mau di Jumat sholat jam 7, jam 10 karek beres. Pas menyembelih karek menang 1 ekor geus adan Jumat itu ya. Jadi di apa tuh atur waktosna. Nah, jadi sholat Idul Adha mah disegerakan ya. Sunnahnya afdolna. Wa ang tuakhara sholatul fitri, tak ada sholat Idul Fitri mah diakhirkan cenah. Sorry ya kita mah. Berbeda dengan Idul Adha mah disegerakan ketika masuk irtifa itu langsung laksanakan. Tak Idul Fitri mah diakhirkan. Lihat tamak kanan nasu min ikhraji sodako, untuk memberikan waktu yang lebih lama orang-orang mengeluarkan zakat. Jadi kan batas zakat teh ketika imam naik ke mimbar atau imam datang ke pangimbar untuk melaksanakan sholat, di situ udah stop. Jadi namun orang belum zakat fitrah nih ya, hilap belum zakat fitrah. Eta teh batasna teh dibigikeun ka imam naik imam sumping ka masjid kanggo dilaksanakeun sholat Idul Fitri. Tah eta udah lamun anu can zakat mah tos lewat itu teh. Walaupun apa mutate tos salat Idul Fitri eta mah kategorinya udah bukan lagi zakat fitrah, tapi sedekah biasa.
Makanya panitia zakat sok ngawanti-wanti di sebelumnya. Karena hukum zakat fitrah itu kan ada yang afdol, ada yang sunnah biasa. Yang afdolnya itu memang sebelum sholat Idul Fitri. Tapi kan disiriweuh. Makanya panitia di tanggal salawe di tanggal 25 terus diumumkan biar ada pengelolaan dibagikannya rata ya biar apa tuh waktu mau langsung ku yang bersangkutan boleh gitu ya mau dikoordinir boleh. Nah, jantan Idul Fitri mah waktu nate diakhirkan lebih lama daripada Idul Adha supaya memberikan kesempatan kajalmi-jalmi anu bade zakat. Ya. Lamun irtifa'na jam genep 30 berarti di pasian waktu 15 menit atau napi 20 menit. Di jam 7 kurang 10 tiasa dilaksanakan. Lamun Idul Adha mah jam 6.30 teng langsung dilaksanakan. Izkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadis tu diriwayatkeun ku wirdah yaf'alu makada hakada yaf'alu hakada Rasulullah ngalaksanakeun hal itu. Qala Jundab radhiyallahu anhu berkatalah Jundab radhiyallahu anhu kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusolli binal fitra wasyamsu ala kidi romhaini wal adha ala kidi rumhi, bahwa Rasulullah sholat Idul Fitri teh ketika matahari seukuran kira-kira dua tumbak, dua tumbak. Wal adha sarang ari Idul Adha mah alaki di rumhi dilaksanakan sekira-kira satu tumbak. Jadi Idul Fitri mah satu tumbak ya seukuran matahari setumbak. Idul Adha mah dua tumbak. Idul Fitri mah dua tumbak lebih lama. Kalau Idul Adha mah satu tumbak. Dan Idul Fitri dimundur gitu. Ya, untuk memberikan kesempatan orang zakat fitrah. Kalau Idul Adha mah untuk memberikan kesempatan buat yang berkurban, lebih cepat ya. Mayam bagilah min adabi naon adab-adabna urang bade ngalaksanakeun salat Idul Fitri atanapi Idul Adha. Nah, ieu sunah-sunahna. Hiji al-ghuslu wat tatayyubu walubsul jamili min siyabi kahijinya eta adus mandi dan norek sarolat teh mandi heula ya termasuk salat Jumat mandi heula janten suping ka masjid itu dalam keadaan segar ya niatna kumaha niat apat adus karena bade ngalaksanakeun salat Idain tetapi salat Idul Adha Idul Fitri mandinya mandi besar ya mandi besar teh ngaratakeun cai dari ujung kepala sampai ujung kaki dan ratanya itu bilma'i ku cai lain cai sabun lain ku sampo kadenya ieu nu sok anu apa tuh adus jadi ngawalatrakeun cai badan ku cai teh murni ku cai heula jangan sampai nanti sampo geus dina sirah gitu nya kan aya nu rek mandi teh sampo heula kadiekeun heula engke dibanjur gosok gitu janten ini mah apa tuh masuk kana fikih mandinya ya namun tos cima terus mandinya tidak sesuai syarat apa tuh rukunnya mandina teu sah nah apa tuh merambat kana sagala gitunya jadi memang bab pertama di dalam fikih itu bab naon Pak toharoh dulu bersih dulu sebelum membahas sholat itu yang pertama itu toharoh dulu karena itu sebagai kuncinya lamun toharohnya gagal
itu sebenarnya juga gagal. Salat erek hoyong apa tuh husuk kumaha lamun wudu nage tidak maksimal gitu. Jadi bab toharoh dulu teh salah satunya teh wudu, mandi, cara menghilangkan najis gitu ya dan sebagainya. Ta mandi ngawaratakeun cai teh ngawaratakeun badan teh ku cai murni cai heula. Jadi pas ngebanjur teh nawaitul gusla di rofil hadasil akbari lamun tos hadas agengnya. Lamun poe Jumat nawaitul gusla li yaumil jumati, lamun Idul Fitri nawaitul gusla li yaumil Idul Fitri, Idul Adha nawaitul gusla li yaumil Idul Adha. Niatan. Pas ketika ngebanjurkeun cai nu pertama dina hate, ya Allah niat abdi adus karena ngalaksanakeun salat ya Allah abdi adus ngalaksanakeun salat Idul Fitri. Dibanjur, Pak. Memang kalau urutan anak mah ya dari yang semua dari anggota yang kanan dulu. Mun bade langsung wae sok we langsung. Ta eta sing naon teh walatra gitu. Ngangge cai heula. Terus we guyur cai sampai ke sela-sela cai heula. Tos diyakinkeun sadayana rata anggota tubuh baru disabun. Jadi bersihna naon apa tuh adus teh rata na dina mandi besar teh sanes ku sabun tapi ku cai. Nah, tos rata semuanya ieu di lubang hidung ke macam bersih baru orang disampo disabun. Jangan sampai cai can rata ya. Misalkan gejebur-gejebur, ieu masih kena aya nu naon, aya nu garing gitu. Urang geus disampo, geus disabun. Beunang teh karena kunaon sabun, teh eta mah tidak sah. Jadi kudu cai heula Pak dirata, tangke tos rata baru sabun, sampo gitu. Dinu pertama adalah mandi. Mandinya yang sesuai kaifiahnya. Wa tatayabu walubsul jamil menggunakan harum-haruman ya, wangian dan gunakan pakaian-pakaian yang terbaik katanya. Yang terbaik, bukan yang termahal, yang terbaik pakai. Nah, biasana salat di oblong kaos ya. Biasana tos belel sakalian jang Idul Fitri mah gitunya sok meuli sok meuli baik siga budake nya tapi budak heula katanya budak heula sok meuli tah ti naon teh sancan sibuk bulan itu puasa ami teu mikiran mulian baju pas ke bulan puasa teh ti apa tuh ayeuna ya sok meser pakaian khusus kanggo salat pakaian terbaik. Jadi orang ngangge pakaian bagus ketika sholat teh bukan apa ya, tapi itu bentuk sebagai apa tuh adabna orang menghadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi sunnah teh memakai pakaian yang terbaik. Di qaulihi Anas radhiyallahu anhu sakumaha kasauranti Anas radhiyallahu anhu anjeunna ngariwayatkeun amarona diparentah ka abdi sadaya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil idaini dina salat 2 hari raya teh ang talbasa ajwada ma tajidu pakailah pakaian yang terbaik yang kamu miliki katanya. Pakai dari sekian banyak baju pilih Pak sok pilih mana pakaian yang terbaik nih. Itu pasti nanti tiap orang punyalah nanti apa tuh baju nanti kokojona gitunya nah ya teteh pakai Pak jadi model kayak jas kayak gamis itu pasti nanti pakai teh tong pas kenan teh apa kawin wungkul ya jas teh gantung gitunya kali-kali mah angge punya baju gamis punya baju batik yang paling mahal, yang paling bagus sebagai bentuk syukur angge salat ya. Karena semua hal yang dipakai untuk beribadah ya dan semua barang yang ada milik kita ini akan diminta pertanggungjawaban. Setidaknya ketika ditanya tentang batik pernah dipakai salat. Gimana ka undangan hayu ka undangan batik teh nya
Bahkan dibiasakan ketika membeli sesuatu itu pertama kali digunakan teh kanggo ibadah heula. Ya, orang nyieun nyieun batik sebelum diangge ka undangan, sebelum diangge ka kantor, pakai heula salat. Wa ang tatoyaba bi azwadi ma taji, pakailah wewangian yang kamu miliki. Wa ang tudhiya bi asmani ma tajidu, dan berkurbanlah dengan hewan yang paling gemuk, yang paling bagus. Ya. Jadi kurban ti ayeuna upami aya niat bade kurban, tos mulai milih-milih hewan yang paling bagus, yang paling gemuk. Rawahul Hakim wa sanadu labasuh. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu burdatul khairati fi kulli idin. Rasul ge ketika salat 2 hari raya selalu menggunakan burdah yang paling baik di setiap salat Idul Fitri maupun Idul Adha. Eta nu kahiji, jadi ibakeula ngangge acuk anu sae, pake wewangian ya. Kalau mau kurban, berkurbanlah dengan binatang yang paling bagus, yang paling gemuk gitu ya. Nu kaduana terakhir, ya banyak sih baktosna ya. Duana al aklu qoblal khuruji ila sholatil Idul Fitri. Tuang heula cenah sateu acan keluar kang ngalaksanakeun Idul Fitri. Makan dulu. Ya sunahnya itu. Wal aklu min kabidil adhiyati ba'da sholati fi Idil Adha. Adapun salat Idul Adha mah mamna teh engke saatos beres salat. Jadi sunahnya itu sareng daging teh engke tos salat Idul Adha mencit kurbanna dipasak nembe tuang. Hari Idul Fitri mah tuang heula. Ya, tuang heula. Lah Pak capek tos takbiran ek teu mengenal Idul Adha, Idul Fitri dahar we heula nya eta mangga we dikondisikeun itunya. Dan ieu mah sunahna sebelum bade ngalaksanakeun salat Idul Fitri urang teh disunahkeun kanggo tuang heula walaupun sasuap dua suap. Naon margi tadi salat Idul Fitri mah waktuna teh dipundurkeun. Sok bilih kalaka jadi aral kermah dimulai teh lila pas nuju aya naon acarana panjang itunya bisi dalam keadaan lapar sehingga tidak nyaman kepada jemaah. Maka salat Idul Fitri. Salat Idul Fitri teh biasanya sok silaturahmi, sasalaman, muter itu. Sumping kawimi teh ketos siang. Candahar lapar. Ka uring-uringan ya Pak, ayo Pak balik Pak. Tos teh lapar ya. Nah, jadi sunah nate mam heula ya, salat Idul Fitri. Ai Idul Adha ma wal aklu min kabidil adhiyati ba'da sholati nyaita tuang nate saatos salat Idul Adha. Liqaulihi Buraidah sakumaha kasauranti Buraidah radhiyallahu anhu kana Nabi sallallahu alaihi wasallam la yagdu yaumal fitri hatta yakulu. Teu berangkat nagen kana ngalaksanakeun salat Fitri sehingga tuang heula. Jadi tuang heula Rasul juga. Wala yakulu yaumal adha hatta yarji'u, tetuang dina Idul Adha mah hatta yarji'a sehingga kembali. Jadi uihna tuang teh. Fayakulu min adhiyati, dan makanlah dari hewan dari yang dikurbankan. Fayakulu min adhiyati, dari hewan sesembelihan. At-takbiru nukatiluna sunah takbir minal lailatil idaini dina malamna Idul Adha maupun Idul Fitri. Alhamdulillah di urang matos terbiasa ya wong teh takbiran cenah. Wa yastamiru fil adha ila akhir ayami tasyrik. Ari Idul Adha mah
Nah waktosna agak panjang nyaeta 3 dinten sampai ke terakhir ayyami tasyrik, hari tasyrik. Jadi malam tanggal 10 takbir. Tanggal 11, 12, 13 itu hari tasyrik. Masih boleh berkurban di waktu itu. Sehingga takbirannya adalah setiap saparantos sholat fardu. Ya. Saparantos sholat fardu takbir selama hari tasyrik. Ternyata Idul Adha. Jadi Idul Adha mulai ti wengi teh ya, takbir biasa. Nah, 11, 12, 13 ge boleh bertakbir setiap melaksanakan sholat fardu. Wa fil fitri ari Idul Fitri mah takbiranana teh ila ayyakhrujal imamu alaihi minis shalah, nalika imam keluar kanggo ngalaksanakeun salat. Jadi ketika imam datang bade mimpin salat Idul Fitri tos selesai eta mah. Tos tidak ada di takbir gitu ya. Jadi Idul Adha mah takbir teh boleh dugi ka hari tasyrik 3 dinten ditambah 3 dinten setiap saatos salat fardu. Ari Idul Fitri mah batasna teh dugikeun ka imam sumping bade ngalaksanakeun salat. Jadi imam sumping tos nangtung bade salat udah selesai takbirna. Ya. Walafduhu tah ieu kudu dipraktekkeun dia. Kalimah-kalimah takbir teh Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi dia ayat teksna walafduhu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lamun sahur pagi wang mah asa acan aya nu pasehna gini takbir teh. Tak kedah dipraktekkeun ya kudu contoh ke pagi wang ini ya. Kritikus sakieu. Ya. Nah, ke bade anu sok takbir dia bade di ieu heula aya nya. Bade di nanti tes heula nya. Bagi tarik kana mic kitu nya. Panjang pondokna takbir ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Namun bade di wasolkeun. Ieu teh ek diwasolkeun atawa rek teh hiji-hiji biasana teh ya. Allahu Akbar, lamun bade di hiji-hiji Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallahu. Bade wal bade al. Qul huwallahu akbar. Allahu akbar walillahil, yang hil mah haknya besar, yang ham itu hak kecil. Awas hati-hati, ada mim sukun dan dal sukun. Di tajwid ada aja mimnya mati, dalnya kecil. Dalnya wajib qalqalah. Walillahil hamd. Hil hamd. Disukunkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Nah, kan enakeunnya keur mah sorana enakeun, makhrajna enakeun. Nu ngadangukeun di luar ge sok sanaos tarik mic-nya itu enakeun Pak keur masa. Ieu mah sora teu sabaraha gitu nya. Makhrajna hancur aya cek naon tetangga teh. Duh jeung kena mikeun nu kieu gitu nya. Tapi demi syiar Islam ya. Nah, ayeuna khusus di Masjid Al-Barkah mah wang dimulai ku urang nya makhrajna harus yang bagus. Tapi ayeuna sok bulan puasa teh latihan takbir, Pak. Sing alus syiar Islam mikna tos yu bagus. Nah, tinggal makharijul hurufna. Nanti peserta notasin kudu bagus itu. Ya. Jadi walillahil hamd. Coba Aib takbir. Angke mah di sepilnya diedit ya, setelah diedit. sok
sok saayana ya. Coba takbir yang keras itu. Tadinya Allahu ak itu kap ya, ingin dipantulkan. Jadi bukan Allahu ak, tapi Allahu ak ingin dipantulkan. Walillahil hil besar. Walillahil hamd. Lalu hanya kecil. Walillahil hamd. Pade, Pak. Pade. Dah pade nih sok takbir ya. Nah, hilnya, ya. Walillahil, nah sing jelas hi-nya. Lagi walillah nah. Di atas. Badannya bian Pak Piping. Oh, pelan tarik pengen Pak. Alhamdulillah. Oh. Masya Allah. Ini atas kana. Hari takbir mah Allahu Akbar, hari variasi aya nu mimpin bade sasarangan eta mah teknis ya. Teknis. Memang kanggo membimbing jemaah mah aya nu mandu gitu ya. Jadi takbir itu ya kanggo kekompakan mah memang ada yang apa tuh mandu. Tapi masing-masing juga bade di bumi, bade di tempat usaha, ketika takbir mah takbir we Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bade di masjid ya. Mapai apa tuh hiji-hiji atanapi bade sasarangan, atanapi aya nu mengomandoi satu orang, beri satu orang, lanjut lagi. Itu mah teknis saja. Ya, bebas tuh. Yang penting takbirnya, membaca kalimat takbirnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha Allah ilaha illallah wallahu akbar, Allahu Akbar wa ilaha illallah. Kayak adan. Nah, eta kalimat takbir. Ya. Kayak latihan deui lah anu bagusnya. Latihan di suarana sing tararik ya sebagai bentuk syiar. Wayata akadu indal khuruji ilal musola, ditekankan keluar dari rumah untuk sholat. Wa ba'da shalawatil mafrudati ayami tasyrik salasah liqaulihi ta'ala wadhkurullaha fi ayyami ma'dudah wa qolihi subhanahu wa dzakara isma rabbih fasalla wa qolihi walitukabbirullahu ala ma hadanakum. Ieu keutamaan-keutamaan tentang membaca takbir. Bahkan maoskeun takbir teh tidak hanya wengina ketika orang berjalan di bumi bade netepan ge tah eta teh sambil bertakbir. Jadi sambil ngoprek HP bari leumpang gitu nya. Bari nate ngobrol gitu nya. Mendingan dari mulai start di rumah teh dugikan ka masjid teh urang teh mengumandangkeun takbir. Makanya di masjid sok aya nu ngamandunya. Allah masjid. Eta teh untuk mengajarkan ke kita urang ge nu di bumi teh sudah ikuti takbir.
sampai mau berangkat sampai ka Dugi upami ti Perum, nah apa tuh mapah ke Masjid Baitul Latif di nanti jalan teh sepanjang jalan teh Allahu Akbar terus takbir. Jadi semakin jauh semakin banyak takbir. Yang dekat paling satu kali urutnya. Pada diperlama jalannya boleh gitu nya. Abi tamat. Lamun dipanjalu kan nanti abi kan tempat tinggal 2 lekah tapi ka masjid, Pak. Nanti bahkan nanti buatkan pantau itu khusus di bumi teh. Jadi antara kapayun langsung ke pinggir pas muka pantau tuh jadi imam langsung. Atau cuma 2 lengkah. Di kadang sok noong heula geus area can ya. Wah acan di imah heula gitu. Terus area nembe ka masjid. Enten sepanjang jalan gitu bertakbir. Al khuruju ilal musalla min thoriq, maka carilah satu jalan untuk berangkat itu waruju'u min ikhraji liqouli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzalika qala Jair kana nabiyyu idza kana yauma idin khalafat thoriq. Ya, berjalannya orang yang sholat ya ketika Idul Fitri atau Idul Adha milih satu jalan tapi uihna jalan yang berbeda. Kumaha atuh nya mun urang ka mana jalan, Pak? Oh gagangguin. Janten berangkat ti jalan A, uihna ti jalan B. Janten dua beda jalannya. Tapi ayeuna tos gaduh peta ya, urang mun indit isuk ka mana jalan. Kumaha lamun ti Perum, lah kumaha carana meureunan pas nanti berangkat mah di sebelah kanan beunanya. Da kada da ka dieu kan jalan susahnya kudu muter heula ka Maleber mah ka ditu jolna gitu. Jadi intina mah ada 2 jalur lah. Lamun masuk nanti gang nu itu tangke bijil ti masjid teh tati dia ya aya jalannya nu sanes. Walaupun pas masuk ka Perum iya keneh jalanna. Kenapa? Karena Nabi ya karena Rasul juga melakukan hal yang sama ketika Idul Fitri Idul Adha khalafat thoriqo nyata memilih jalan yang berbeda diriwayatkeun ku Imam Al-Bukhari. Eta baru berapa nih sunah-sunah Idul Fitri. Karena waktos tos siang dicukupkeun insyaallah mingguan payung dilajeng. Jadi nu kahiji adalah adus, nu kadua tuang heula adus pakaian wewangian, kemudian tuang heula sebelum Idul Fitri, Idul Adha mah engke tuang tos salat. Nu berikutnya maoskeun takbir nalika wengina, kalau Idul Adha nyata ditambah hari tasyrik. Kemudian mengambil jalan yang berbeda ketika berangkat dan ketika pulang. Nah, wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.